Hidup jamaah Managim. Luar biasa, luar biasa. Di luar di tukang can luar biasa. Bareng Kang, mulai. Hidup jamaah Managim. Luar biasa, luar biasa. Memang luar biasa. Alhamdulillah. Indahnya rembulan yang berseri, tiada seindah senyumnya jamaah. Taman bunga yang teduh, tak seteduh mata jamaah. Putihnya salju, tak seputih cinta jamaah. Alhamdulillah. Awe cinta mah moal diuk didi, mending kene ngagol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'du. Dipayun mangga urang nyanggakeun rasa syukur ka Gusti Allah nu alhamdulillah. Urang sadayana dina malam ayeuna malam. Bareng dina malam ayeuna malam. Biasa kumpul ngariung di bumina Bapak Kiai Haji Dr. Andes Wawan Gunawan S.E.M.S.I. Keprokna sing bareng tuh udah pletak-pletuk di para ruguh. Bareng keprokna. Urang sadayana tiasa kumpul ngariung di bumina Bapak Dr. Andes Wawan Gunawan S.E.M.S.I. Dina raraga istiqomah pangaosan dikir Managim. Mudah-mudahan riungan urang sadayana ieu ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinan ilmu anu barokah manfaat salamet dunia salamet akhirat. Padahal uing ge nyaho berangkat ka ieu tempat teh aya nu teu gableg du. Aya. Padahal mah di imah urang teh pararus. Parusing teu. Padahal mah di imah teh rumah tangga urang awut-awut. Tapi kunaon daek datang ka dieu karena tadi urang dibekelan cinta. Cinta ka Gusti Allah. Semoga urang sadayana ngariung dina ieu tempat ku Allah Subhanahu wa taala balik ka bumina masing-masing nu gagaduhan masalah naon wae ku Allah masalahna sing dibereskeun. Nu gagaduhan harapan-harapan naon wae mudah-mudahan harapan urang sadayana ku Allah sing dikabul. Harapan hayang beung sing dibeungharkeun. Harapan hayang sukses sing disukseskeun. Harapan naon baik mudah-mudahan ku Allah sing dikabul. Amin ya Allah ya Rabbal. Solawat beserta salamna semoga Allah ngalimpahkan ka baginda urang sadayana baginda Rasulillah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga urang sadayana sing diaku umatna urang sadayana patepang sareng anjeunna angkin di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah anu kupribados dipika hurmat guru sareng orang tua urang sadayana anu setiap malam minggu sok masihan patwa sareng nasehat pikeun hate urang sadayana sehingga hate urang ayeuna apal ka Gusti Allah. Bareng apal ka Gusti Allah. Apal ka Gusti Allah. Semoga guru urang sadayana Kiai Haji Abah Junaidi Al-Baghdadi tepuk tangan. Ku Allah diberikan sehat panjang umur. Harapan beliau semoga dikabul. Doa-doana ditambah-tambah mustajab. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Anu kupribados dipika hormat guru sareng orang tua urang sadayana yakni Abah Kiai Haji Dr. Andes Wawan Gunawan S.E.M.S.I. Semoga kita doakan keluarga besarnya diberikan sehat panjang umur. Apa yang beliau harapkan semoga Allah kabul. Kum kajar.
jamaah sadayana nya disebatkan hiji-hijina. Mudah-mudahan ku Allah sini paparinan sehat panjang umur. Amin ya Allah ya Robbal. Amin. Amin ya Allah ya Robbal. Amin. Hadirin rahimakumullah. Hidup jamaah manakib. Luar biasa, luar biasa. Ayeuna urang teh keur ngaji dikir manak. Dikir manakib anu mayoritasna nu sok dijelaskeun ku guru urang sadayana tentang masalah kayakin. Barang masalah kayakin. Masalah kepercayaan ka Gusti. Yakin percaya. Sing bedas yakin percaya. Yakin percaya. Yuk urang jawab bareng-bareng geuningan hirup urang teh aya anu ngagerakeun Gusti Allah. Hirup urang aya anu ngarobahkeun Gusti Allah. Sakap. Bareng-bareng. Sakap. Nu aya dina diri abdi sadayana eta teh ku Gusti Allah. Beungharna Gusti Allah. Malaratna Gusti Allah. Suksesna Gusti Allah. Ku Gusti geuningan urang sok aya datang kadangkala urang sok bararingung pararus salaki ngajedog wa salaki cicing wa eta katarimana ku awewe na ku pamajikanana geuningan popolot eta kuna ari percaya ka Gusti Om salaki teu manjut duit ngomongna subrat sap aya nu kitu. Bohong sa Gusti Allah tetayan. Balikan deui. Percaya ka Gusti Allah? Percaya. Sing bedas, percaya ka Gusti Allah? Percaya. Geuningan salaki teu usaha awewe popolot. Aya nu kitu. Mana tiungna? Balikan deui. Ayo. Ulah keur ngaraji mah hidup jamaah manakib. Luar biasa, luar biasa. Ari balik ka imah manyun. Cek kunaon manyun wae aing kana resel salaki ngajedog wa. Aya nu kitu. Aya. Kun eta mah baheul. Yuk ayeuna terapkeun urang ka Gusti. Senderkeun sadaya ka Gusti. Dah hirup mah lain ka hayang ur. Barang hirup lain ka hayang ur. Hirup mah geuningan ketentuan Gusti. Dulur, jawab sing pedas. Lamun ditanya hayang sukses, jawab hayang sukses henteu. Hayang beunghar henteu. Hayang untung henteu. Hayang sehat henteu. Nu beunghar hayang beunghar beunghar encan. Jawab sia ku sia. Beunghar encan. Tahyu kembalikan semuanya adalah kepada Gusti. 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 Yuk kayak ngaji na lamun minggu geus dibuka deui urang bareng bar. Terapkeun akhlak urang patua guru urang sadayana keur kahirupan di bumi na masing. Tapi kade ulah yakin doang. Tapi kade ulah percaya do. Tapi kade ngomong na ari maneh geuningan kos kitu wae. Pan urang mah cenah hirup kumaha Gusti. Aya nu kitu. Contohna Kang Yayan peuri beuteung. Yayan sia ku naon? Peuri beuteung. Lelebok atuh. Ah aing mah kumaha cek Gusti Allah we seubeuh moal. Barang. Seubeuh moal. Kumaha hayang seubeuh? Hah? Dahar, dahar eueuh. Hah? Nganjuk, nganjuk eueuh nu mere. Artina lamun urang peuri beuteung ikhtiar kege amprok jeung seub. Teu manggi-manggi kege seubeuh datang sapeun sorangan molor kege. Betul. Oh, ka ditu teu manggi, ka dieu teu manggi, tatangga teu gableg, hayang meuli wuduk teu boga duit, kege molor cape. Seubeuhna ku cape berarti urang kudu ikhtiar.
Alhamdulillah. Tak ayeuna teh Rajaban. Naon cenah? Naon cenah? Rajaban ke ngabahas keyakinan guru urang sadayana Abah Kyai Haji Dr. Andes Wawan Gunawan SEMSI. Tadina Rajaban ayeuna para wargi sadayana aya peristiwa anu kacida pentingna. Anu kacida hebatna. Bayangkeun Rasulillah naik ka Sidratul Muntaha. Naik ka langit anu katuj. Teuing kos kumaha aing geus teu nyaho. Caritana mah naek weh geus lah. Dina Isra Mi'raj ieu baginda Rasulillah dipasihan tugas ku Gusti Allah mangrupikeun salat nu lima bareng nu lima nu lima nu lima waktu dohor opat rokaat, asar opat rokaat, maghrib tilu rokaat, isya opat rokaat, subuh dua rokaat, jumlah jam leh 17 rokaat. Sahajama anu ngalakonan ieu nu lima mangka eta jama sampurna barang sampurna barang sampurna sampurna. Sok jalankeun nu lima anjeun bakal salamet, yakin bakal salam. Kena hatena diisian kupun guru urang sadayana supaya narim. Kade ulah penafsiran anak kunaon mane teu salat. Ada urang mah cenah geus takdirkeun ku Allah lagi tara salat. Gop. Gop. Bareng. Gop. Lah melotot ka aing teh goblok geus teu. Kade beusi ngan aya nu salah tafsir. Kunaon mane teu keun salat. Urang mah cenah geus ditakdirkeun ku Allah lagi tara salat. Gop. Entong, beusi ngan kena salah penafsiran, salah penempatan kalimah. Tanu lima iya nges mangrupikeun pardu ti Gusti. Mantak cek Kanjeng Nabi lamun sholatna heb. Barang mun sholatna heb. Sholatna al. Sholatna ben. Maka sakabeh amal salian sholat kabawa bener. Halo. Lamun sholatna ben. Sholatna al. Sholatna tebol. Maka kabeh amal kabawa al. Idza sholahat sholaha wa zairu amali. Bila mana sholatnya baik, maka semua amal akan dianggap baik. Ngajina baik. Bareng ngajina baik. Sodakona baik. Hadirna baik. Dikirna baik. Hajina baik. Kabeh dianggap baik karena sholatna baik. Lamun sholatna teu bener. Lohor sholat asar hen. Aya nu kitu. Aya. Tiungna. Maghrib sholat subuhna kaberang. Aya nu kitu. Lamun sholatna acak adut. Acak adut nyaho teh wong Indramayu. Wong Indramayu ge gemuyu, gemuyu apa sih ya? Ngerti beli bahasa Sunda wong Indramayu? Orang ngerti. Aya gemuyu sih gemuyu apa kuen kau? Hahaha. Lamun sholat teh ora bener ki wong Indramayu, ora bener. Acak-acak. Kadang sholat kadang bel. Semua amal yang dilakukan sama kita itu semua acak-acak. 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 Awas, paham. Wa ida fasadat fasada wa sairu amali. Bila mana sholatnya rusak, semua akan dianggap rusak amal ibadah kita. Na'udzubillahi min. Barang bilang luar biasa. Barang luar biasa. Luar biasa. Alhamdulillah. Mantak ade nitip sholatnya. Hati-hati. Aing sok ngadenge. Tuh jamaah Al-Baghdadi tara sarolat. Hehe. Mana tara sholat Al-Baghdadi mana? Cekek sekwa isya. Alhamdulillah. Kosok ngadenge di luar kos kitu. Cenah jamaah Al-Baghdadi tara sarol. Sengguna wae ngomong tara sarolat. Siap meren tara sarolat mah ya. Makanya yuk besarkan Al-Baghdadi melalui amaliah kita masing-masing di Rom. Paham? Di wong Indramayu ndi? Di wong Indramayu.
Awas sholatnya aja ketinggalan ya. Paham? Aja anak bahasa kayak kenen kui jamaah Al-Baghdadi orang tahu sholat. Aduh kita isin. Ya. Sholatnya singben. Singben. Yuk diterima orangnya terserah Gusti. Yang penting kita wis ngelakuin. Yang penting kita wis menjalan. Wong kisi kampek ngerti beli. Molohok itu tuh. Naon sih siapa yang ngomong? Alhamdulillah. Hidup jamaah Managib. Luar biasa, luar biasa. Anu pangheula-heulana ditanyang ke di akhirat masalah sholat. Nu pangheula-heulana diangkat ku Allah ke masalah sholat. Tetep keyakinan anjeun kenceng ke sholat mah. Maneh mah keur mah tara salat sok nyonjokeun ka Abah. Ah cenah Abah Jun tara salat waduk sia. Ngunah teuing Abah Jun tara salat. Sana ngomong kitu. Aya Allah. Beusingan aya sok wae cekek sia. Alhamdulillah. Ya. Pangheulana ditanya ku Allah sol. Pangheulana diangkat amal sol. Mangka kade, yuk salatna atiat. Saya yakin semua jamaah manaqib semuanya adalah melakukan ibadah sol. Semuanya melakukan ibadah sol. Paham? Ngerti? Ngerti? Hadirin kaum muslimin wal muslimat, lamun saumpamana urang ngandelkeun keyakinan, keyakinan urang geus hebat, mun ngandelkeun keyakinan, keyakinan urang geus luar biasa, lamun geus yakin pasti urang ngajalankeun ibadah sol. Apa sebabnya? Sebab sholat adalah salah satu perintah yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu. Paham? Lamun anjen geus yakin ka Allah, maka anjen kudu daek ngalakukeun sholat. Lamun anjen geus hebat keyakinan ka Allah, maka anjen kudu daek sholat. Alhamdulillah. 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 Maka yuk babarengan jeung abdi sadayana jamaahnya. Abdi sok ningali sok ngarenge di batur ieu mah nya sok ngomong kitu biasa jamaah Al-Baghdadi mah kos kitu kayakinan we ai salat mah tarara cenah aing jadi sedih ieu diomongkeun kitu teh bener sih nembok bener aing tunjuk jelemana ah entong cenah eh lu penting mah geus yeuh dulur nya yeuh urang dibina dirarapi ibadah urang supaya urang mengamakmum kapun guru Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi akan menjadi besar dan harum karena kita di lapangan atau di wilayahnya masing-masing selalu menjalankan ibadah sholat. Bilang bara di luar teh di kampung teh jadi imam. Allahu Akbar. Hebat kayung-yungnya. Lain hayang diria, lain hayang dieuleuh-eleuh, tapi tembongkeun bahwa saya yang dianggap oleh mereka-mereka tidak sesuai apa yang dikatakan oleh mereka mereka. Alhamdulillah. Hidup jamaah Managib. Luar biasa. Paham. Nuka dua, jaga emosi ya. Jaga emos, lempar batu balas rod. Eta patwa abahnya. Ulah sampai emosi blub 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 blub. Ya, jaga emos. Ieu keur ngadidik hate abdi, hate jamaah. Sebab sholat tanha anil fahsya iwal munkar. Sholat teh bisa ngajaga perbuatan jelek atau perbuatan yang munkar. Sholatnya kenceng, keyakinan kenceng, ngaji kenceng, kabehna kenceng. Insya Allah selamat dunia, selamat akhirat. Barang luar biasa. Sekali lagi luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.